nyolatan kanu jadi indung bapa dina waktu eta indung bapa maot. Mangka aina kalimah aina nyolatan, lamun budakna aina soleh, pasti eta budak bakal ngilu nyolatan kana janajah nu jadi indung bapana. Tapi aina lamun budakna salah, indung bapana aina maot, boro-boro ning aina nyolatan, malahan aina ngahadiranana ge henteu, tapi inget hayang hade kanu jadi indung bapa, di mana aina indung bapa geus dikurebkeun, geus dikubur dina mangsa anu lila. Bismillah, tawasal Nabi bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangka ku hal kitu dina kesempatan nu ayeuna, yakin tepi na eta ngaduakeun ka ahli barjah kulantaran aya hiji dina waktos aina jungjunan baginda Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nyaurkeun kieu sa'ala rajulun tumaros hiji lalaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala mangka ngadawuh eta si rajul ya Rasulullah hal bakia alayya min birri abawayya sayun abiruhuma bihi ba'da wafatihima ya Rasulullah apakah aya keneh pikeun abdi sadaya hiji kahadean pikeun indung bapa dina sabada ayeuna wafatna anu janten ayeuna indung bapa naon ayeuna pertanyaanana eta jalma hiji lalaki ka Kangjeng Rasul kulantaran aya dua ayeuna keperluan hiji pikeun urang sadaya lamun selama urang sadaya hirup di alam dunya sae kanu janten ibu rama ta'aluk nyatana ngantel kana ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala dauhan Allah wa qodo rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana wauna wau atap kana kalimah wa qodo rabbuka alla ta'budu illa iya. Mangka ku hal kitu eta jalma lamun hade kanu jadi indung bapa mangka aina selama indung bapa ku melendang hirup di alam dunya mangka eta indung bapa dipanggil ku Allah subhanahu wa ta'ala supaya ulah putus kahadeanana eta nu jadi budak kanu jadi indung bapana. Kadua dina kalimah nyieun hade kanu jadi indung bapa bisi ayeuna eta budak bisi eta hiji lalaki selama hirup di alam dunya nu jadi indung bapana eta budak bangkawarah kanu jadi indung bapana eta budak henteu gawe ihsan kanu jadi bapana mangka ayeuna eta budak dina sabada wafat anu jadi indung bapana henteu ngucapkeun kalimah bati'eh nyatana kaluhung baheula ayeuna indung bapa selama hirup di alam dunya teu dimumule kuku kuring mangka dina sabada aina wafatna kakara deuk gawe hade kanu jadi indung bapa eta pertanyaan hiji lalaki ka baginda Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mangka kola ngawaler Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am aya as-shalatu alaihima kahiji nyolatan kanu jadi indung bapa dina waktu eta indung bapa maot. Mangka aina kalimah aina nyolatan lamun budakna aina soleh pasti eta budak bakal ngilu nyolatan kana janajah nu jadi indung bapana. Tapi aina lamun budakna salah indung bapana aina maot boro-boro ning aina nyolatan malahan aina ngahadiranana ge henteu tapi inget hayang hade kanu jadi indung bapa di mana aina indung bapa geus dikurebkeun geus dikubur dina mangsa anu lila mangka dina kalimah as-shalatu alaihima nyolatan dalam arti ngaduakeun kanu jadi indung bapa kulantaran kalimah salat as-shalatu adu'a ari salat teh nya eta doa doa keur diri pribadi ngaduakeun keur batur ngaduakeun
ngeunaheun keur batur al ahya'i keur jelema anu masih kene hirup wal amwati jeung jelema anu geus aya di alam barzah. Mangka ku sabab kitu dina kalimah as-shalatu alaihi ma nyolatan ku doa. Doa secara aina memohon ka Allah Subhanahu wa taala ku kalimah-kalimah apapun ayeuna ngadoakeun ku ayat-ayat Al-Qur'an, ku mangmentakeun pangampura, ku mangmacakeun shalawat ka baginda Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasalam. Karana ayeuna dauhan jungjunan anu mulia anu kadua wastighfaru lahuma. Mangmentakeun pangampura kanu jadi ayeuna keur indung bapa. Mangka Allah Subhanahu wa taala lamun identikna dina ngadoakeun pikeun ayeuna mayit terutami keur indung bapa, ayeuna keur bapa Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Tapi lamun keur jadi indung ayeuna mangka domirna ka awewe Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Mangka ku sabab kitu urang sadaya mangka ngadoakeun kanu jadi indung bapa nu geus aya di alam barzah, lamun ngadoakeun tina sabada indung bapa maot, dina sabada indung bapa dikurebkeun tina awal anu kahiji nyatana ngadoakeun hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh poe, mangka identikna biasana galibna nu disok disebutkeun tahlil. Mangka eta tahlil teh ngadoakeun ku ayeuna ucapan-ucapan ku aosan-aosan anu teu lepas tina dikir ka Allah Subhanahu wa taala. Mangka ku hal kitu dina kasempatan anu ayeuna, dina ayeuna naon sabab kulantaran ngadoakeun aya kalimah hiji dugikeun ka tujuhna kulantaran mengingat waktu dina ayeuna zaman kiwari nga teu lepas tina tujuh. Nyatana diawali tina ayeuna poe ayeuna Senin dugikeun ka ayeuna poe Ahad teu lepas tina tujuh. Mangka ayeuna sabada Ahad aya di Senin, Senin minggu anu kadua. Mangka ku hal kitu dina ngadoakeun ka ahli barzah terutama ka indung bapa urang identikna dina ayeuna teu lepas tina kalimah-kalimah Allah Subhanahu wa taala. Ulama nyaurkeun di antarana ku aosan-aosan surat Al-Ikhlas. Naon sababna kulantaran ayeuna ku ngaoskeun Al-Ikhlas? Kulantaran aya hiji hikayat. Hiji ayeuna lalaki maot, mangka dina sabada eta maot kaimpikeun ku nu jadi ayeuna bapana eta bapana soleh, kaimpikeun dina peutingan ka hiji eta lalaki anu geus maot, semata-mata eta ayeuna nu jadi anakna keur kokojayan pil jahim dina naraka jahim. Mangka ku sabab kitu anu peutingan kadua bapana ngimpi deui papangih jeung ayeuna budakna nu geus maot, mangka dina peutingan anu kadua eta budakna semata-mata keur aya dina pil jannah, aya dina sawargana Allah Subhanahu wa taala. Mangka ku hal kitu ditanya ayeuna eta budakna dina impian ku nu jadi bapana ayeuna teu kaharti ari impian ayeuna anjeun kamari mah keur aya dina naraka jahanam, tapi dina ayeuna peutingan ayeuna anu kadua anjeun geus aya dina surgana Allah Subhanahu wa taala. Mangka ayeuna eta budak lalaki anu maot teh ngajawab kanu jadi bapana, leres ayeuna pun bapa yen abdi teh geus keur aya dina bebendu Allah Subhanahu wa taala. Mangka ku sabab kitu aya hiji lalaki anu ngaliwat ka kuburan ayeuna sim abdi, ka kuburan sim abdi sadaya eta lalaki ngaoskeun surat Al-Ikhlas tilu kali, mangka dihadiahkeun eta surat Al-Ikhlas ka jisim abdi sareng sadayana nu aya di kuburan eta, mangka tah ieu kanikmatan surga teh bagean abdi. Mangka ku sabab kitu yakin bakal nepina lamun urang ngahadiahkeun tina amalan-amalan apapun ka ahli kubur. Mangka eta hikayat anu kajadian kitu dicanak tina tafsir Khojin. Mangka ku hal kitu urang sadayana yuk dina saat anu ayeuna urang kembali ka Allah Subhanahu wa taala mangmentakeun pangampura, menta pangampura keur diri pribadi, menta pangampura keur aina muslimin muslimat. Astagfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina
wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Oge anu kadua urang nyeurkeun ayeuna menta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala supaya amal soleh urang ditarima ku Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana dina kembali ka Allah Subhanahu wa taala aya dina husnul khotimah, aya dina iman sareng Islam, rezeki dunia, rezeki akhirat bakal ditambah-tambah ku Allah Subhanahu wa taala. Kunyeurkeun istighfar. Astagfirullah rabbal baraya. Astagfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan soliha wa wahabli rizqan wasi'a wa tub alayna taubatan nasuha wa tub alayna taubatan nasuha. Alhamdulillah, mudah-mudahan istighfar urang sadaya aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala karena urang sadaya bisa ngucapkeun kalimah astagfirullahaladzim. Hiji rezeki anu sangat berharga, hiji rezeki anu teu bisa ditilai ku materi dunya karena dina katerangan man rujiko bil istighfari, sing saha jelema anu dirizkian bisa ngucapkeun kalimah istighfar lam tahrim an qabuli, moal kahalangan deui tina panampian Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kesempatan dina danget nu ayeuna naon hal anu dibabarkeun ku Sim Abdi tina sebahagian ayat Allah Subhanahu wa taala sareng dauhan jungjunan anu mulia baginda Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sareng pembabaran hikayat ti kaul ulama nu aya dina tafsir. Mudah-mudahan sing aya dina kamanfaatan khusus pikeun pikeun diri pribadi umum kasadayana. Hapunten anu kasuhun tina kalepatanana eta tina kakaliruan Sim Abdi, leresna tina dauhan Allah katut Rasulna. Wallahu muwaffiq ila mami thoriq billah fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.